Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Puji senarang syukur urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala ku sabab ridho sareng idina urang tiasa kempel sasarengan. Teu hilap shalawat sinareng salam urang panjatkeun ka junjungan urang sadaya nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para kulawargana, para sahabatna, sareng ka urang sadaya salaku umatna anu satia. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin sadaya anu kusim kuring dipihormat, dina dangit ieu sim kuring bade ngadugikeun biantara singget anu judulna pentingna pendidikan kulawarga. Kulawarga teh mangrupikeun lingkungan anu paling alit di masyarakat. Kulawarga mangrupikeun tempat munggaran pikeun urang interaksi. Kulawarga oge mangrupikeun tempat di mana urang tiasa janten diri urang sorangan. Salaku grup sosial, kulawarga dibangun ku sejumlah individu ngagaduhan hubungan antar darah. Sedangkan menurut Dictionary of Education, pendidikan teh mangrupikeun proses jalma ngembangkeun pikiran, kamampuan, tingkah laku, jeung bentuk-bentuk tingkah laku sejenna di masyarakat di mana anjeunna hirup. Ku kituna tiasa disebatkeun yen pendidikan teh mangrupikeun proses timbal balik jalma manusia dina nyaluyeukeun dirina sareng lingkunganana. Pendidikan kulawarga teh penting pisan, sabab tiasa ngawangun sareng ngajagi hubungan anu sae antar anggota kulawarga, rerencangan, masyarakat, boh batur tea. Pendidikan kulawarga nyalugikeun ilmu, nilai, sareng katerampilan anu penting pikeun kahirupan barudak. Pendidikan kulawarga teh mangrupikeun tanggal waler pikeun ngawangun sagala aspek pondasi kahirupan. Ku sabab kitu diperyogikeun intervensi secara sadar jeung positif ti sepuhna. Sababaraha hal anu kudu dilakukan sepuh pikeun ngadidik budakna di lingkungan kulawarga teh nyaeta numbuhkeun rasa sayang dina diri, ngabiasakeun sikap jujur, numbuhkeun rasa tanggung jawab, numbuhkeun rasa ngahargaan ka batur, ngadidik budak sangkan ngagaduhan tingkah laku nu sopan, jeung numbuhkeun rasa rajin jeung sumanget dina diri budak. Sakitu wae ti sim kuring urang cekapkeun biantarana. Hatur nuhun ka sadaya hadirin anu atos nyalugikeun waktosna kanggo ngaregepkeun biantara ti sim kuring. Hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.